Tah nu mantak. Urang kuari deka leuweung geledegan macana eta bae la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngureuneuh ulah sok make paniti sok gede kieu. Paniti sok gede kieu. Deka luar ti imah bae ge di dieu sapu nyere di dieu sapu duk. Masyaallah. Pengki di bawah. Cak juriknya batur aing ye. Tekudu. Geus bari mah bacakeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iyalah wiridan nu paling hebat raja jin geel. Cukup ba'da salat mun lobana 100 lamun henteu lobana 7 paling tidak 3. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Angkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al mukarramun para alimil ulama para asatidz para tokoh masyarakat para tur pemerintah bapak-bapak, ibu-ibu, bil khusus pisan ka Haji Nasir Me'e. Me'e anon Me'e. Lamun teu make M mah jadi E'e. Naon meureun teu Me'e? Apa teu Me'e? Oh, dari Bima itu. Ya udah itulah kalau gitu. Kukula dibejakeun ge besi aya nu teu nyaheun jamaah. Pajar Nasir, Nasir bae. Padahal tenar di planet Baduy Me'e. Me'e nyana. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Urang dina wengi ieu dikersakeun ku Gusti Allah kumpul di ihaplah. Kalayan nyaksian pertikahan. Jadi nyaksian deui, nyaksian deui. Kudu nama ulah nu ngarora bae. Nu kolot gatu ja aya kene ieu jatah teh caraha aja apeng gitu tah. Kadengena anak da unggal pengkolan resep gitu. Ieu mah Kinur Jaya hiji kene. Teu laku teh budak.
Alhamdulillah urang geus ngupingkeun mauizah ti Kiai Haji Jaya Nur. Mik batur kula ieu waktu dicaringin. Jadi kula datang ka caringin nya geus jadi kiai. Kula mah santri harita. Sok mang masakeun nyana kula ge. Di pondok geus jadi kiai barang jadi datang ka imah gugur ka kiaianan. Haju gugur. Lamun urang nyaritakeun masalah nikah atuh geus nyarah kabeh. Ganjaranana geus apa? Ieu mah deuk nyaritakeun dongeng nu sok kukula dicaritakeun teh. Abeh urang inget baheula teh aya hiji awewe geulih. Beak geus teh geulis. Lamun geus kos kitu ngobongna beak. Malaya didukuh mah. Kula kawari ka dukuh di Garut. 10 mobil bus. Dukuh teh ternyata leuweung. Leuweung geledegan. Aya hutan sancang. Eta teh eusina mau ngalulu. Asana didukuh ieu ge moal pati beda. Mau melulu ka jero kumaha. Ngan bentukna we kos karari. Atuh bae lah maung-maung keung. Eta awewe gelis. Tapi asal kawin be salakina mah. Ke dikawinkeun deui sapeuting kaduana pae. Kawin deui jageulis ieu. Sapeuting kaduana modar. Jadi aduh kuat tak kawin jeung awewe eta. Dikamasankeun bareng geus kawin pae, kawin pae, kawin pae. Akhirna dikamasankeun ka masyarakat. Dimiti ka tukang ojeg. Sia dek kawin jeung nu geulis bari anak raja. Nu mana? Anu geulis, nu geulis teh. Anu lamun kawin pae. Heeh eta jejedis aing. Sarua jeung aing kawin ka diga. Micin awak aing teman, bung aing mah kajian gelis. Tukang ojek pabe teh daek. Sugan ku ari mah ka polisi ye. Polisi mah kan buka pistol. Kabeh ditawarkeun ka polisi, imimiti polsek, polres, polda. Nyaraun kabeh eta anak raja teh gelis dong mah pohara ngan asal kawin pae. Kabeh polisi ditawarkeun, ditawaran. Cek polisi muaing mah kajeun teu ing nu di imah jore ge maning nu di imah bae. Aman ceknya mah. Daripada aing kawin jeung nu geulis, sugih, paeh, teu hayang. Polisi embungeun kabeh. TNI sarua. Embung kabeh. Ka bangsa pejabat-pejabat embung kabeh ge teu daekeun. Geulis aya dinyana, sugih aya dinyana, tahta aya dinyana. Oho, di istana atuh cicing dage. Tapi kabeh embungeun sebab kacaritakeun asal kawin pae. Kan nasib jore tah kos kitu tah. Jang naon mamawa geulis, jang naon. Kula deuk nanya, maningan geulis haju kawin kanu jore atawa mendingan kasep urang teh tapi boga pamajikanna jore. Mendingan urang jore pamajikanna geulis, mending mana hayu sabaya.
Orang boga kasep tapi barang boga pamajikan jore. Haju orang jore tapi boga pamajikan gelis mending mana? Siapa nih jorenya? Atau emang terlanjur jore meureun? Nah, tapi Allah Maha Adil. Lamun orang kasep biasana boga pamajikanana jore. Lamun urang jore biasana buka pamajikanna gelis. Urang pendek biasana pamajikanna cangkung. Urang cangkung boga pamajikanna pendek. Maha adil Allah. Lamun nu pendek kawin jeung nu pendek anak korban. Hatu bakal jadi bola bisa. Ta eta lah keadilan Allah luar biasa. Nah ieu geus dikamasankeun ka mana bae awewe anak raja nu geulis arembungeun kabeh ge. Aya santri balik ti pondok ngalamun. Aya nu nawaran, Mang. Kunaon? Mamang daek embung kawin jeung anak raja. Anak raja nu mana ieu? Anu geulis teh. Anu mun kawin paeh bete ya. He bener eta. Oke. Kula hitung heula cenah. Santri mah biasa jago ngitung ngene. Daek paeh, embung salamet. Daek paeh, embung salamet. Daek paeh. Daek lah paeh paeh los lah. Daek aing mah. Nekat da santri. Nekat daek geus. Bebeja ka babaturanana bahwa dekawin jeung anak raja nu geulis. Babaturanana ceuri kabeh. Berarti aing kapagi jeung siapa lige saminggu deui. Beres sia kawin geus, aing selesai. Bebeja ka indung bapana ceuri kabeh. Indung bapana, Ceng, emang eueuh deui. Lain kitu, Ceng. Jabeja na asal kawin pae, asal kawin pae. Kieu mah. Kuari malah emak jeung abah rido ke. Hitung-hitung nganterkeun kula ka kuburan bae. Aduh. Itu sabodo siai geus nekat kitu mah. Geus mah lah pokona kitu bae. Akhirna tuh sakumaha nu dipasidikeun berangkat diiring ke istana kabeh carerik timimiti indungna bapana uakna mamangna tatangga kabeh nganterkeun nyana ka istana eueuh nu bahagia kabeh carerik sasalaman ge geus nangkep geus kieu geus kitu selamat tinggal cenah. Diri ke istana atau orang kampung ke istana. Oh, kos kiai nu kamari ke istana teh. Teu parantes kadeuleun. Ieu ge kitu ngabesan ke istana, sendal jepit sebelah lain sebelah lain. Orang kampung dukuh atuh ke istana. Oh. Kadadan ku make batik seragam, jas henteu. Nini-nini ge ilu. Balik utang nangis, ah, tali na hiji hideung hiji beureum. Ieu bacakna lain dikanterkeun nikah, aing mah dikanterkeun pae. Kabeh sakampung milu kabeh. Babaturanna geus sekarang mah sia geus nekat, nekat aing manis. Kuari pae engke pae. Ji, sia mah kos perang bae. Langsung ditikahkeun beres ditikahkeun dalahar dalahar Bali geus indung bapana ge dulur-dulurna geus eueuh sama sekali anu cicing di istana geus kabeh nganggap ae sapoe didenge-denge bae ku masyarakat jeung ku keluargana aya eueuh dongengna ieu pae.
biasana jaman baheula mah asal nongtrong beta pae. Ieu geus kada ngikeun tongtrong. Asal istana tong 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 tong. Nah, geus. Innalillahi berarti. Poe ka hiji tongtrong didengekeun eueuh. Poe ka dua eueuh. Poe ka tilu ge eueuh keneh. Jak aman ye. Teu pae aman. Kaget kabeh ge. Kumaha indung bapana mah? Geus ngadenehkeun tongtrong bae. Tetep orenganan encan begitu maleman ka opat santri makan biasa ka musola beres di musola salat balik ka imah masyaallah eta pamajikanana geus siap tempur geus teu make jeroan-jeroan. Sesegitan timimiti minyak duyung. Datang ke interniti dipakai kabar. Ya lagi barang asuh ke kamar dia. Masya Allah. Payah mulai. Jadi lain memikiran happy-happy. Lain memikiran sesenangan, kalau mikiran paeh moal aingnya. Paeh moal malam iya cekan aing. Asana. Aingnya isu kebejakan cekan. Ini malam mikiran paeh moal. Moal aya panganten di mama negeri, nu mikiran paeh moal aing, paeh moal aing, moal. Ini diuk gue di kamar kaya. Keluar deh. Akhirnya diuk diharap di luarin kamar. Cek pemajikan nak dispeting ya nak kos kuari bayar cek penganten angel dengar yung cekir bukan Kinur Jaya kebal penganten bos lain deh ki uci lama amat sih katanya. Nah nyana kerki bayar penganten kan guys kak besi guys siap sare atau dispeting kak ngkete kenaon kak wiridan santri kan beda nu diwirid poho suganti sama tasbih dikir paeh muah paeh muah paeh paeh muah ini salah wiridan biasa baca tasbih sholawat ilain malah kadihunakin mah barangnya seliwat yita nu kikian aja sana paeh sana paeh sana paeh sana paeh sana paeh. Ngetikir ke gue ya. Lah cekir aing ya. Kawin ku kawina. Tapi aing puyang cekir. Bertahan. Ge aing can sare ya. Sare memberin aingnya sarua. Barangker kitu-kitu jol. Di ayam jelma. Jangkung gede. Make jas. Wah, iya masalah ini. Sia coba-coba kawin ka anak raja ieu. Tenyaho sia aing raja jin. Anu aing resep ka anak raja ieu saha bae nu wani kawin ka anak raja ieu dicekek wae. Aing geus nanya ka sia-sia ngejedog di dieu. Naon? Ente kalau mati dan nges kawin sianya encan cekena santri ah siap bohong iya temen nges kawin di kamar kalau mati di luar bener oge cekena eleh jin adena getuk ke kamar cekena aman naik adena terasuk ah mau naik asuk nges aduh ingat adena di luar. Bener sian can kawin. Ih atuh kula di luar pan ieu. Aman meneh alhamdulillah. Ah, masyaallah. Guys. Sian teu kawin mah jeung can kawin aman. Ngan sia ku aing deuk diajak jalan-jalan.
Ih, lah jalan ke mana? Ulah loba omong. Aing raja jin di dunia ieu. Ya. Urang leuleumpangan leuleu alam. Dicekel bae teh huluna. Pek, diasupkeun ka jas. Tinggal huluna menok. Sakumaha menok peking? Raja jin langsung hiber sa. Tuh deuleu kota Jakarta. Tuh deuleu istana. Tuh Jokowi tuh. Tuh. Tuh polisi Tito. Oh, tuh panglima tujuh. Panglima siapa panglima? Gatot Subroto. Lupa. Tuh yang kecil aja Nasir. Kita lupa. Terus ke laut, ke gunung, diajak jalan-jalan. Ah, cak raja jin kagok caknya naik. Urang naik ke luhur langit. Naik ke luhur langit. Wah, cak santri bahaya ieu. Bahaya tuh caknya, waduh. Begitu naik ke luhur langit, aya nuker wiridan di luhur langit maca babarengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Horeng malaikat keur wiridan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Eta raja jin barang ngadenge suara la haula teu berdaya nya nah, langsung kelepes. Wah, ceket santri aing paeh ye. Raga aing ka jeung kumaha ge. Bener teh kana teh guprak ka handap. Pingsan raja jin. Santri mah tuh komo pingsan jasa. Raga. Bangsa 5 menit 10 menit karek robah cage. Masyaallah cak santri. Orang para insan ieu di deuleur raja jin masih pingsan keneh. Nah, senjata ya. Berarti ya, patalukana lahaula. Ya, sia ku aing. Bener bae. Begitu eta raja jin hudang heut beunta neuleu. Neuleuan mana si santri yo, mana si santri? Langsung santri hudang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Boleh pak wae aja. Nah, sia. Langsung jana lompat ke istana. Tok. Saya cak nu geulis. Salaki gegeran ieu geura. Geuraan buka. Gegeran cak jana. Langsung dibuka truk langsung ditangkep. Wah. Terjadilah malam pertama. Masya Allah. Encan hasil makosin. Encan hasil maksud raja jin datang. Oh, ternyata siya horegana geus kawin. Cekek siya kuain. Eta keur tanggung ge hudang raja jin. Eta santri. Macakeun la haula wala bari nunjuk-nunjuk. Leluhur nunjuk, handap nunjuk. La haula wala quwata illa billah. Eta raja jin ngagolepak deh. Raja jin ngagolepak nyana naik deh. Ereset. Kakarak deh naik deh raja jin hudang. Hudang deh nyana. La haula wala quwata illa billah. Golepak deh nyana naik deh. Berecek raja jin aing ngeles. Geus atuh pamajikan aing jang sia. Teureun-eureun aing puyang deh jakan. Guys. Kuserahkan istriku kepadamu wahai santri. Engkau mau kemana? Jangan ganggu aku lagi. Aku mau ke negeriku. Di mana negerimu? Negeriku adalah di hutan dukuh. Ya sudah salah. Langsung aman. Malam eta malam biasa tuh. Naon kitu ngaranna malaman pertama.
aman biasa. Isuknya biasa marah Randi, ngerokok di Samsu. Santri itu diarintip ku KBH. Raja ge ternyata ngintip minantu ieu teu pae cek kana. Raja ge ngintip, aman minantu aing nu ieu yeuh. Isuk-isuk ya dengan rokok bae. Tuan Raja kajinya, iya sih aslina apa bobongkong cek kana. Aing mah beus teu asli dong ieu minantu cek kana ieu. Ternyata asli. Aman. Mana jeung bapakna datang ka istana maksudna ngalayat geus tiluna apanca. Waalaikumsalam. Eta bapakna teh ka anakna sasalaman ge teu jadi. Asli sia apa curig geus sia. Ieu ulah kitu bah. Ieu kula asli ah aing mah teu mungkin. Sebab kadengena tiba lagi kawin paeh kawin kaya kursia iya aman. Oh, kula mah boga antina. Kula boga antina. Bener sia. Kula pan mesantre. Pokona aing ngaran-ngaran santri mah bah. Dikelek wiridan. Dibitis wiridan. Pinuhi awak kula ku wiridan. Numadak aman. Nu bener sia. Masya Allah. Akhirnya Tuan Raja dulur-dulur bapana mana nanggapnya anak kaya bisa aman kaya kaya ternyata orang pemajikan kula iya geus dikawin ku Raja Jin resep penjasa saha anu ngawin ka anak raja dipencet parae dicekek parae aisyah teka cekek kula ge diajak ngalalakon ka langit ternyata malaikat kermaca la haula wala quwata illa billahil alil azim akhirna eta raja jin nu mawa kula teh leuleus ragak pinsa kukula dipraktekkeun alhamdulillah setiap kukula dibacakeun la haula wala quwata illa billahil alil azim jin tersebut leuleus teu berdaya jadi kula aman alhamdulillahirabbil alamin tah nu mantak. Urang kuari deka leuweung geledegan macana eta bae la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nureuneuh ulah sok make paniti sok gede kieu. Paniti sok gede kieu. Deka luar ti imah bae ge di dieu sapu nyere di dieu sapu duk. Masyaallah. Pengki dibawa. Cak juriknya batur aing ye. Teu kudu. Geus bari mah bacakeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iyalah wiridan nu paling hebat raja jin ge eleh. Raja jin eleh. Urang deka balai desa kan jin melulu kan di desa. Bacakeun la haula ku urang. Urang asep ye jin ge. La haula wala quwata illa billah. Ah, cak urang asep teh kudu dibacaan kos kitu. Aing mah geus lulu cakna. Orang dekat kecamatan, camat kan jin. Bacakan kurang. La haula wala quwata illa billah. Ke polsek kurang. Ke polsek campur jin jeung jurid teman. Bacakan kurang. La haula wala quwata illa billah. Tentara jurid. Jadi kiai Koski Nurjaya baca jurid serba baik. Bacakan la haula. Malah maka celinakan. La haula wala quwata illa billah. Pansia kaceli aing jurid sia. Aman bacakan la haula wala quwata illa billahil aliyil alimalah lamun diwiridna 1000 sapeuting 1000 sapeuting la haula wala quwata illa billahil aliyil la haula wala wiridan wali la haula wala quwata illa billahil aliyil la haula wala quwata masyaallah ujianana mun 1000 7 peuting berarti sabaraha 7000 mun aya lalaki hayang kawe awe embung bacakeun la haula jadi pelek kan tiupkeun beres geus puyeng ujian lamun awena teu puyeng nyana nu puyeng
ngan tetep ulah pati loba teuing. Lamun dek diwirid nu loba kudu boga guru khusus. Sanajan la haula wala quwata illa billahil alil azim. Hampa ringan, tapi lamun dek diwirid kudu boga guru. Lamun teu boga guru cukup ba'da salat mun lobana 100, lamun teu lobana 7, paling tidak 3. Coba kira-kira Kinerjaya milih nu mana ye? Milih nu 100 apa milih nu 3? 3. Potongan 3 lah kos kieu bagus. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Awewe lamun teu nurut ka urang, berarti ajurigan kan? Urang boga pamajikan, marah bae, kan lainnya anu marah. Jurigna. Nu aya di jero hate juriga. Cekal ku urang pundak. Henon ka, cicing sia. Dijampek ku aing. Boka kira-kira aing nangira-ngira ieu. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fuh. Masih keneh bae. La haula wala quwata illa billahil ciduhan. Fuh. Cak jana da geus. Loba teuing ciduh ieu bae. Cager jana da. Manjur la haula da. Lain lalagaan manjur tempat-tempat sangar eta. Pamajikan marah eta. Lamun pamajikan geus dibacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sada. Moal mal marah. Sebab nu marah lain dirina. Nafsu nu ditumpakan ku setan. Usir setan aku la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Seringan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lamun urang terus bemaca la haula mun boga guru tapi engke bisa dibukakeun hahalang-hahalang. Plek. Urang misalna ka kuburan. Haju ka deuleu bae tah. Ji, pocong jata mah. Kunti anak ka deuleu pocong ka deuleu. Teu kudu wiridan la haula ge atuh kos kitu maju ka deuleu bae. Iye, aya di kuburan mah. Kan bentak. Ieu la haula teh ya. Bom. Ieu teh ya. Naon ngaranna hiji wirid palantin naklukkeun setan. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngan lamun ku urang geus diwirid, da urang ayeuna kaleuweung ka tempat sangar. Maca la haulana 21 ulah napas. Lamun kuat selamat, lamun teu kuat nyana nu jadi jurig. Lah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu dipapanjang ge urang nu resep panganten kesel. Geus ieu mah dicukupkeun sakieu padahal mamun nyaritakeun tentang fadilah papanganten. Bu gede jasa ganjaranan. Sanggeus fadilah papanganten fadilah neangan rizki. Ya nek dagang usaha. Masya Allah, ganjaranna gede jas. Urang usaha luat leet kesang ngadorong sepeda naik motor. Maksudna ngabelaan pamajikan jeung anak datang ka kesangan eta kesang nu nyek jelek hiji bae ge bakal nyaksian di akhirat. Teridoeun kesang lamun salaki diasupkeun ka neraka lantaran nyana jadi saksi. Di akhirat engke loba salaki nu endek di ka neraka keun dijagaan ku kesang. Cak kesang Gusti abdi terido mun lalaki ieu di ka neraka keun. Naha cak malaikat lantaran kula saksina nyana ngadorong sapeda dagang dangdeur. Dagang sampe, cau jeng sajabana datang ke luat leet kesang kula saksina ngabelaan pemajikan jeng anak tanpa puhara jasa.
kan mantak lamun urang usaha bisa niatna aduh ganjar. Nah ieu ya, lamun dicaritakeun soal fadilah papanganten lain panganten be hartina urang kitu naon ngaranna bersenggama jeung pamajikan gede ganjan jima kitu keneh usahana salila imah tangga unik urang kadedeh urang ka pamajikan pamajikan dedeheun ka urang saling menyayang emang lain ganjaran ganjar beberean geus diatur ku Kangjeng Nabi diri urang heula ka pamajikan ka anak ka zawil kurba ka karakanu sejen mun dicaritakeun panjang insyaallah iraha de waktu ieu mah sahiji be tadi seringan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim teu kudu dicaritakeun bilanganna sabaraha-sabaraha ieu mah aya aturan-aturanana ngan teu kudu ieu mah mantas salat ulah tinggal 7 kali mah la haula wala quwata illa billahil aliyil komo zaman ayeuna urang teh disebut aman tepati aman disebut teu aman tapi karasana aman berarti disebut teh cekolot baheuneut-haneut kuku. Nah ieu sing hade geus urang mun tayang we ka Allah lobakeun maca selawat di samping maca selawat maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim minimal 7 ba'da salat kadituna terserah ngan nu paling istimewa nama 3 waktu nu paling istimewa sarua jeung ayat kursi hiji pas terbit matahari jam 6 baca la haula wala quwata illa billahil aliyil 7 jeung ayat kursi sakali bae. Nomor kedua disebut tapas mancerat jam 12. Baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 7 ayat kursina sabalik bae leuwihna terserah. Katilu terakhir jam 6 magrib. Baca la haula wala quwata illa billahil aliyil 7 ayat kursina minimal hiji leuwihna terserah. Insyaallah urang ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di samping urang keluarga urang ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di samping keluarga kerabat-kerabat sakampung urang, kabelah dituna sanagara. Mantek urang doa mudah-mudahan nagara urang dibere aman, nagara urang dibere tentrem. Urang nakabehan ngarasa aman, ngarasa tentrem. Allah Maha Kawasa nu boga niatan-niatan zalim jeung teu hade, mudah-mudahan dibalikeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Khusus jang nagara urang, khusus pisan jang kedua mempelai, mudah-mudahan Siti Madunatul Adawiyah jeung Muhammad Husein diparanjangkeun umurna. Dibere barokah imah tanggana, dibere keturunan anu soleh anu solihah, ulah kurang anak nanti 24. Ayuh siap, makanya ngubah jasa nu ngaminan anak. Asana terjadi oge ya. Nggak ulah lo batuin 24 mabuh, asana doel bisa. Ya 12 lah, cukup ya baca 12 ya. Ya masih kena seri kena bayar. Sadi berenaku Allah nu penting solih jeng soliha. Urang kabehan nu encan boga keturunan mudah-mudahan dibere. Nu enggis dibere mudah-mudahan saroleh. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Kebarik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barakallahu lak wa barakallahu alaykuma waj'alna bainakuma bi khair. Allahumma alif bainakuma ya Allah kama alafta bain Adam wa Hawa. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma asli ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim.
Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiq wa dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi alima wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.